teng pang beberak mana. Manjaya sapara kanca badeng raskin hanca dongeng katura carius nyambung jadila balik tiru sakambangan. Nyadongeng pramitra karangan kiliksa ayina nincak bagian ke-50. Kasubri kaum dangu Manjaya ngahaturkin lelu jeng dangu ke moge katampi kalayan kabinahan. Moyan kacipta deui kajadian di imah bah wihara kagambar deui. Malah pamajikanana basa diupil golodog bari ngais orok ngeceuri jelas kumalangkang dina kongkolak matana. Sileuna ngalelewaan nambah teu betah cicing di nusa kambangan. Inget ka lembur inget ka anak jeung pamajikan malah mah teu kaliwa kajadian di terminal beus basa kantongna aya ngarebut. Kabeh kacipta deui. Harita aya dua jalma ngadeukeutan manehna. Duit nak cipta kalau yang jelas nusa terus nusa urang ngarebut kana kantong diisi duit. Barang ingat nepi kepala badinya, mangga nak menikah kerot nahan amarah. Lantaran tidinya pisan bibit nak katunggara ante, sarta tiharita pisan akar kahirupan anak kena kuham. Bangsa ciru kalaedan awas ya di hiji waktu aing bakal ulangkin kaliri kasihan. Ayo wal alam kuma palang, ayo rek diajar silat sih bener-bener kaki Jamil. Mugis asak, sih bakal dicangkala ku ayo. Sih rumah bisa lepas dina kehidupan anu juga kiyo. Awas ya rukala si jalan ayena lain si jalan wahila. Gara-gara sih ayo bisa ngalaman kiyo dulu. Mangga nak jadi amak manena ngancam dina hatena karukala. Sok sanajan inget kala amanat pawidaya. Ari amarah mah tetep aya, moal bisa parang mengucar bisa mulangkin kanyeri karukala. Mau bae nafsu nak masih kena bisa dikadalikeun, moal ngabereung teu puguh. Akhirna blus manggana asup deui ka tempatna, terus ngagoler dina bangku. Panon kucap kicit bari netep lalami. Pipikiran kumalayang kanu anggang teu bisa dipapalerkeun. Mungkin ieu kalah kabuki inget kana kajadian geus kaliwat. Hese pisan dipapalerkeunana. Padahal mah sawatara tahun katukang. Tekitu-kitu teuing sok bisa dipaparerkeun. Ayeuna mah kasuat-suat deui kumaran rukala. Mun disebut ku pamidaya sarta poe eta rek datang tadinya. Barengan jeung buangan tilu sakambangan. Ku ayana hal eta pikiran Manggana jadi kaganggu deui. Tapi ari lila-lila mah Manggana bisa deui ngawasa kana dirinya. Hatena ngagolak pisah harita di pareman. Amarah jeung nafsu anu bisa diperukeun malah hate ilis deui kuring hudang lalaunan geus diuk bari dangkep tuur pokna ngomong sorangan nah bet bodo-bodo teuing aing teh panas hayo di pikiran aing teh moal kabawa ku sakabakaba aing mah kapangaruhan ku kajadian geus kaliwa aing kudu bisa ngawadir aing kudu bisa nebus dosa. Aing ulah ngajalankeun kasalehan tiheula. Aing ulah nyieun kasalehan sarua. Aing kudu sabar.
kudu sadar, kudu tawakal. Di dieu mah moal aya nu ngahibur jeung ngabebera kajabati diri sorangan. Aing hayang balik deui ka lembur, hayang ngirungkul jeung jadi anak pamajikan. Mun eta hayang laksana aing kudu sabar kana hal ieu. Kudu sadar narima ieu kanyataan. Aing kudu boga bakal anu loba. Aing bakal nata jadi kajaba ti kalakuan nu hade. Kudu bener-bener ngembongkeun jiwa nu bersih. Laku lampah nu hade, urta ikhlas jeung rido. Moga-moga ku jalan kitu aing bakal laksana nu dimaksud. Kitu caritaan manggana harita jeung turun tina bangku. Terus kaluar di kamarna sarta harita keneh migawe di pagaweanna. Biasa sok dipigawe, jadinya manggana leuwih bebas migawe karesep. Harita manggana keur ngebona sayuran, teu tempatna teu jauh ti panginepanna. Panon poe geus luhur pisan panatna, panasna beuki morere. Sigana mah pasosore bakal hujan leuwih gede pisan, lantaran mun tengah poe panas. Sorena sok hujan gede. Tapi manggana teu malire kana kaayaan kitu tetep digawe, ngarah pipikiranana nu kumalayang. Kalau bisa kalipur, kalau sok kitu biasana, dan sok kitu biasana, mau bisa resep di kebun, sok poho kana naon-naon, komo genepo kebun halusnya. Kaca turpin di sisi basisir belah kaler hari tata aya laut kere tenang. Orang titik ting siriwi ka sisi basisir, alam laut ngahilimir daun kalapa tinggal upai mata kuas. Manuk laut tingkalayang, sawareh sok merorot kana cai, terus hiberdei kaluhur. Dina kayaan kitu di tengah laut kadewa sorak kapal anu ngageureuh. Kapal leutik biasana sok pulang alting kadinya. Baki lila baki deukeut kana darmaga. Cai laut nu kaliwatan kapal panindrai. Budana bodas ting lila katojo ku panon poe. Kapal nyewuk meulah cai majuna gancang pisan kawas nu kaya karingrang. Estos naon ti hariwang. Bandirana kekelebetan na kapuaas baki lila baki deukeut. Akhirna mah maju menorang. Sora mesin anu tadi ngegerung beki laun, sora yung kasisi. Pelewar aya nu ngalungkeun tamang ka darat, didinya geus aya jelema nu saurang. Gep tamang ditewak. Terus dikaitkeun kana patok nu geus disadiakeun. Atuh para mitra sadaya. Malah mah geus teu cukup ku hiji, tamang ti belewar tina kapal. Akhirna jarana jangkar diturunkeun, reng kapal teh eureuh. Panto geus dibuka buru-buru aya nu kaluar meningali. Papakean rupa-rupa malah aya nu bawa barang sagarupa. Ari pagawe kapal pahibut. Digawe meresa naon-naon nu perlu dipigawe. Malah tukang mesin oge geus maehan mesinna. Kapal anu geus eureun oyag-oyagan siga teu daek cicing. Ari panumpang ngaleut kaluar. Di antarana nu ngaleut teh aya hiji jalma nu dikawal ku polisi duaan sarta leungeunna dirante. Koreng eta teh para mitra rukalan. Agus baceritakeun ku pawidaya kamanggana, rukala dipapan ku patugas dirinya, sarta harita keneh langsung dibawa ka kantor. Pikeun dipariksa sakumaha mistina. Harita pawidaya ge milu narima. Sanggeus rengse papariksaan, kapala dirinya marentah ka pawidaya. Pikeun mawa rukala ka tempatna anyar. Sahila anan mah rukala can waka bebas ka mana-mana. Kudu dikerem maeuh da di hiji kamar. Anu kabeneran bakal dicingan urut kamar manggana tea. Pawidaya, kawal si rukala bawa ka tempat nu geus disadiakeun. Kada sing hati-hati ya jelema, nurutkeun keterangan di ditu, rada barangasan, bedegung jeung keras kepala. Urat patu ijana tea. Cek kepala sipir bari ngararet ka pawidaya nu geus sadia ti tadi keneh. Mangga siap. Gapleungeun rukala dicekel terus dituyun dibawa kaluar ti kantor. Terus ngajugjug ka tempat manggana, malah mah dikawal ku polisi duaan. Pikeun ngajaga keamanan di jalana. Samemeh tepi ka tempatna, kelila geus tepi ka sampak kamarna kosong. Pantona nutup manggana eueuh di dinya, da keur di kebon. Tapi pawidaya teu bingung da geus nyaho kana kabiasaan manggana. Terus bae rukala dititipkeun ka nu ngawalna. Sedang pawidaya nyusulan heula manggana, teu kumusi lila geus datang deui. Oh, manggana, sagarupa geus beres tuh. Dimimiti ayeuna mah manggana kudu pindah teh. Di tempat terpikake kudu anyar.
Cik Pawidaya bari ngareret ka Manggana. Harita teu tarik nyaritana. Ngukur kadenge ku Manggana wungkul atau bungaheun Manggana teh. Sarta geus ngarti kana maksud Pawidaya. Oh, manehna nyarita bari seueur. Eh, mohon batu. Eta teh tadi teh apa su? Aduh. Mana bisa nu acios, margi da teu aya bae da tos lami di antosna ku abdi. Nya bener. Nu tadi teh ieu teh cakukan bandana, sarta kaluarkeun barang-barang mangana. Kaidu waktu ya, Cik Pawidaya kawas nutu sabar atau tepudu dua kali marenta. Hari tak kene Manggana mukakeun panto terus meresan barangna. Dikaluarkeun sedang rukala harita molohok ketika jauhan. Bari dikawal ku dua polisi. Tapi teu aya nu nyarita ngan rukala nu baceo dina hatena kukulutus kana dirina. Waduh, bodoh aing. Matak naon mun tadi teh luncat tina kapal, paduli teuing modar di laut ge. Jeung tibatan kudu ngalaman di dieu. Tapi ah, keun wae ayeuna mah geus. Moal bisa dibalikan deui. Hari teu betah war kabur we naon hesena. Lega geuning ieu teh, duh itu kebon duduk aplak, Bu. Sigana aing teh kudu jadi petani ye. Wah. Sudin najis teuing aing. Mun kabur we jeung jadi petani di dieu mah. Eh, aing mah. Itu sahanya habis wawuh yang sipir di alah hehehe mah burung di sekebal ngejelang di dia beda di cengosna rukala netep ka Manggana tapi manehna teu apaleun kana keuritan bungit Manggana tantaran leuwih ti 10 taun teu papanggih jeung deui bareto ge tepungan ukur saliwa teu sidik kana bungit Manggana ditambah deui ku parobahan. Harita teh dina bungit Manggana, harita sirahna dugul. Bonoe tapi kumis jeung janggot panjang. Baja di kitu-kitu teh, atuh beki teh kana we rukala teh. Sedengkeun teh aya manehna ukur beda saeutik. Ayeuna mah awakna rada pegang, buuk gumulus sarta papakean caludi. Tapi ari beungeutna mah tetep parenges, teu aya budi nu amis. Estu matak pikacuali. Anak kono matana geus ngaburilak mah. Sok matak penambahan kuhul jeng cucu. Budi manis, budi manis, serai. Budi manis, serai, budi amis. Adi para mitra, serai. Aduh, kecap amis di dia, manis di dia, nanti kelah diterjemahkan. Budi an manis. Pagi dua sesudah ke ayah istilah manis di para mitranya, itu adu manis, ya. Oh, adu manis. Nah, seras adu aris, tapi adu manis, nama orang tua. Delila antarana Torojo Manggana kaluar ti kamarna bari mawa buntelan eta teh papakean jeung alat-alat boga maneh. Beres mah, Pawidaya teu parantos pawangga nyangakeun. Jawab Manggana bari terus ngaleutik ngareupeun kamar. Pawidaya geus kanyarita deui terus wae ngadeukeutan ka dua polisi nu keur ngawal rukala. Sanggeus cacarita sakeudeung rukala disorongkeun ku polisi sangkan maju. Atau senajan korea mungkin kapaksa daik ke daik rukala depan lalawanan daik ke tanah kala panto kamar barang di tepi reg rukala eren terus ngareret ke Manggana atau terus dia tetap bantro terhata Manggana ngeter dan kurang Manggana masih jana budal amarahna dengan untung Manggana kuat nahan amarah sedangkan rukala mati juga pikir naun-naun malah nanti ngareret soteh panasaran. Hayang sidik kala-kala tali dengan Manggana. Jadi aneh tempatnya kumanehna, teboga pikiran saja. Kira rukala, ayah sup, tenggulah dirinya. Pawidaya nepak tak-tak rukala. Barangnya gerukala terus asup sela-sela. Sangat ayah berjerau sanggul meradi, ngajam tengah tiga arsa. Sup dua polisi asup kajero, rantai rukala dilaan. Meski kedua polisi keluar dari ada pantok kamar di kon. Kenapa? Kenapa saja? Sekuasi rasa urang. Kita yang baru mengharapkan kapal daya dan dikongan menjawab kalau yang tenang. Mereka berk![ Kau wangai milih ke kantornya. Akhirnya perantos aja di tanggalan abi. Ada mana tuh? Sekuasi baru terus meleos berbareng mengharapkan rasa urang. Dua nanang dia sudah langsung tentang awal tiba-tiba di sana. Dari kajian kami daya di Tubasa Sunda. Baiklah kami daya hari kacang waka ini. Kalah red karena dana ini.
Kemarin, gak beres di kebun teh. Cuacan pada mau aja beres nasi. Temal manggana, ketinggalan ke aku jamin. Temal manggana hari tadi. Oh, nyai. Kalau saya sabar, bu, ayo orang ngepungan aku jamin. Tadi pikir ayah di situ tuh. Kalau kemana mananya, di dunia mah orang ngobrol dengan aku jamin sama Sasel. Nah, ngilingan, Pak. Cik manggana barigap kena buntelan anak dan ketumah dua nana lalu dipangga jauhkan kamar hengkir di cikilan kurukala barang di serada aldang manggana ngareret sila ketukan sama selamun ke tempat kaparengan rukala kerbolohok kina kari cibesi eh manggana suri rukala sama dibau sama segeras nopo manggana suri malah mengomong sorangan eh, sebelah Asia ayo dikerolong di sini berdua nanti yang mau ayo bingung yang ajar siasa ngeran hanya nanti yang mau ayo lah ditanya siapa ayo cek rukala dari cetek molhok kamanggana duduk di lidak buki jauh tungtung nak les di kata kode kehalangan kemarin saja rukala arah itu narik nafas panjang atas tinggal ayo bingung tuan lomba batur ada mana-mana sarangnya cuci lagi nak kalar lagi gek rukala duk gina bangku terus berut-berut bimpuan kaya anginnya Thank you.
kian ku sakumna pada sagidan. Hanya katingkat pisan ku aing. Udah ngajar tuh angka poli aing ku dengan mikir diri di pangguangan. Aduh. Sudah pilih. Bangsa batur bisa kabur. Pada akhirnya saya opat kalina kabur di penjara. Pindah habis ketewa kuai, nah aing belegub gitu atau polisi di pinjer. Tapi ah aing hidup kene, aing boga kene tanaga. Mata kenal mun kabur dewe kapan aing lain sakitan epes meher. Aing sanggup ngejalan laut, aing sanggup ngelawan ombak. Haha, bener lah. Iksabar hela mun aing kesempatan aing kabur. Rukala ngomong sorangan akhirnya goledag ngagoler reper. Ngararasakeun kacape pipikiran kumalayang kanu geus kaliwat. Beruh bereh naremongan deui malah mah inget ka baturna. Nu geus lilapisan paturay. Beungeut si Lenyae namongan, beungeut si Haramana jeung si Agud jeung nu sejena pilih genti naremongan. Kabeh sigan ngalelewaan kawas anu mupuas kamanehanana. Malah jadi inget ka Indra nugis taun-taun tetepung akhir naras inget ka Bahwihara jeung kanca-kancana nu aya di lemur moyan. Barang inget nepi ka palabah dinya koreja truk kalahudang. Matana burahai siga nu amok pisan. Malah jadi inget ka Aki Sanuri. Sagala rupa tina awahing kuloba teuing ingetan. Rukala ka ayan jadi tepugu. Hatena tagibur jajantung naratub tutunggulan. Amarah ngagolak dina dadana nafsu ngagedur minuhan dadana. Wah, bangsat siloba pisan ke keuel ka aing teh. Gara-gara si Wihara aing jadi sakitan. Gara-gara si Indra aing jadi babandang. Gara-gara Aki Saruni aing jadi dibui. Kurang ajar ka bege, awas ya. Dina di waktu aing bakal mulangkeun ka nyeri. Si Sanuri, si Wihara, si Indra, jeung geus ngagubruskeun aing kana panjara, kabeh di podaran. Nah, aing mah jadi balegug teuing, piraku teu bisa kabur ti dieu. Naon hese nang ngojay di laut? Awas ya Wihara. Maneh nu bakal panggilan di podaran ku aing. Sakalian harta bana rek dikerin. Ku aing, muga-muga si Lenyae can katewa. Mana aing boga panyalindungan. Hehe, bener. Si Lenyae pinter. Manihna can katewak, nah aing bet bodo atuh. Sanajan amak oge rukala dina nyaritana sok diselang ku seuri. Tapi seuri ge lain seuri nyari. Ieu mah jiga seurina iblis nu salilana ngupuntit ka rukala. Sangkan terus-terusan nyeung kaributan di mana-mana. Kaamok jeung kaceceub rukala kanu ge jadi musuhna teu daek tareun. Bikin rukala mah ngan ngaran babal. Ngaran babalik pikir teh jauh pisan. Buki lila kalah buki gede kasalahanana. Sifat jahat tu naik lingi terus bae napel di manciwana. Sanggeus ngabudalkeun amarahna ku jalan ngancam kanu jauh. Rukala rada tetep deui pikirna. Goledag ngagoler deui ayeuna mah jajantung teumotah. Teumotah teuing ngan uteukna masih keneh muter. Neangan akal pikeun kabur tidinya, maneh nangah teu kapok najan geus mineng kabur oge. Terus katewak deui, unggal katewak hukumanana ditama. Malah lamun kabur deui ti nu sakambangan, sarta kaparengan katewak deui, buka naon nu bakal tumiba ka rukala. Rukala sorangan can bisa nepu. Di tempat sejen, harita teh aya tilu jalma keur ngarobrol. Oreng Manggana jeung Aki Jamil di baturan ku Pawidaya teh beukeur nyaritakeun urusan anu direncanakeun kamarina. Ujangan kumaha atuh saena Pak? Cobi Aki pasihan piujang atuh. Eta antos, Pawidaya mah langkung uning asun. Kana urusan si Rukala teh ka Tutjanggana. Aki Jamil mimiti kadengin nyarita. Harita keur nyawalakeun perkara Rukala nu kakaradatan ka daerah eta. Kita mah gampil ki teu kedah seureun hutan. Margi aya dina tanggal balor abdi kajadi Aki, kawajiban Aki pamileres-leres rido sarta ikhlas. Kamu ngadidik Manggana mangga we ku abdi di widian. Sarta abdi ngiring tanggal balor kan hal ieu asal pangabisa Manggana nu bakal kapimilik teh
ulah dipake kena jalan goreng. Upamana teh mah dipake ngalumpukeun para petugas di dieu, nusa terusna kabur ka Pulau Jawa. Tawa dipake ngajago di dieu ngiruhan suasana nu geus puguh kiruh. Sasat loba jelema bara gajul atuh. Jadi harapan abdi teh, aki sareng manggana kudu bisa ngagunakeun pangabisa pikeun ngajaga diri jeung ngabantu kana katentreman balarea. Nu aya di dieu tah kitu kawajiban aki teh. Keun urusan sirukala mah ulah waka dipikiran ngan lamun manehna nyoba-nyoba kabur, aki jeung manggana kudu mantuan pikeun ewakna sangkan sirukala teh tulus kabur. Tah sakitu ki. Cek pawidaya dari apisa. Ku aki jamil jeung kumanggana di Bandungan saregep naker. Bari unggut-unggutan tanana ngarti. Leres ka hartos ku aki geatu. Muhun atu wali jitu mah aki moal kagok aina mah. Tantos bakal ngajalankeun eta amanat. Malah mah aki teh bungah pisan. Ku aina kapercayaan di aki kapawidmun. Percayaan ke aki di pawidaya. Moga-moga we aki teh sing bisa ngajaga diri. Bari sakalian ngabaktikeun tanaga kan wajib di dieu. Ulah salempang pa aki sareng paga manggana teh bakal usaha satekah pola. Sakumaha kamampuan nu aya pikeun ngabantu pawidaya. Kamu ngajaga keamanan sareng katentreman di dieu. Nanging kumaha ari urusan janggana natos resmi kedah di dieu teh. Cek aki jamil bari ngareret ka manggana. Terus nutup deui ka pawidaya, manggana harita colohok bengong nunggu jawaban nu yakin. Ulah salempang ki manggana parantos beres sadarupina. Tiasa riung mungpulung sareng aki di dieu. Daya di tempat nu sae pikeun manggana kajabi di dieu. Eta geus seueur keneh ari tempat mah, tapi nu saluyu sareng kaayaan manggana mah. Mun di dieu wungkul. Kumaha aki kersa memarengna sareng manggana? Pawidaya malik nanya. Kituna teh bari neuteup ka aki jamil. Ih kantenan we atuh aki mah. Malah bingah we aki teh. Sabab bakal aya batur ngomong. Aya batur pikeun paku kumaha? Aya batur ngobrol. Nuhun pak, nuhun pisan. Keun manggana bade diasuh ku aki. Sina jadi jelema nu aya gunana pikeun dirina jeung pikeun urang sarerea. Najan aya dina tempat nage. Da bisa kena diomehan. Komo da jaga nama dan sar nage. Hade jiwana teu dipangaruhan ku niat jahat. Cek aki jamil bari ngareret. Kananggana nu direret unggeuk bari marah mah bungah pisan. Ya nuhun atuh ki kitu pisan harepan abi oge. Rak atuh gara bibitian beberes sarta jalankeun naon-naon nu geus dirancanakeun. Insyaallah dan abdi bakal ngabantu ka aki jeung ka manggana. Lamun aya kasulitan datang ti blak boleh sejen kitu. Nuhun bapa nuhun. Aki jamil bungah. Geus kitu mah pawidaya amitan. Tinggal manggana we jeung aki jamil dariuk dina bangku kalayan tenang. Teu jiga-jiga dipanyara marahna mah salse siga mah. Teu beda jeung aya di lembur sorangan. Kaayaan di jero kacida panasna panon poe geus lingsir ngulon. Malah ka jero kamar karasa ngaheam panas. Sakedapan mah aki jamil jeung manggana teh teu aya nu nyarita. Carempe. Carempe siga nu teu aya piomongeun. Panon molohok kaluar neuteup jujukutan siga nu layu ka poe. Ari neuteup ka nu jauh para mitra breh nempo langit anu bulau. Dihias ku mega bodas nu ngalamuk saeutik-saeutik. Harita teh samaraju lalaunan kabawa ku angin. Lamun neuteup kana jauh. Lamunan gesok kumalayang kanu angang, kanu can pupu. Komo pikeun manggana mah, da pipikiranana geus dipinuhan ku rupa-rupa harepan anyar. Atuh dina ngalamunna teh teu loba pisan, loba pisan. Jauh jeung loba rupana. Hayang kitu teh, hayang kieu teh. Baka anu teh, baka kieu teh. Kahayang manggana kacida luhurna, lir ibarat luhurna lang. Janggana, aki jamil mepeuskeun ka aya nu jempling. Kumaha ki?
Manggana para mitra setengah ngagurubug ruas da pugukeur uleng ngalamun mikiran anu bakal kajadian. Kahayang mah ujang teh teu kudu ngadaguan waktu dulila ayeuna ge geus dilaksanakeun. Lantaran kasempetan nu hade geus dibere ku pawidaya, urang teh kudu nganuhunkeun pisan ka anjeunna teh, nganuhunkeun pisan. Lantaran lamun teu aya kasempetan nu jiga kieu cantang tu laksana cita-cita urang. Tah ku lantaran kitu aki rek mepelingan sakali deui omat. Ulah poho kana amanat aki, jeung ulah poho kana amanat pawidaya. Lantaran hiji tanah tu marima teh lain kudu mulangkeun ku harta bana, tapi cukup kudurut kana amanat nu gede hargana. Ku jalan kitu urang bakal leuwih dihargaan, leuwih dipercaya, leuwih dipikanya. Jadi tim mitipo ieu mah jauhkeun pikiran goreng teh. Biara si hade-hade kapercayaan nu dibikeun ku pawidaya ka urang duaan. Tah kitu amanat ti aki omat sing inget jangana. Para mitra anu mangga. Masuk heula. Thank you.
harita para mitra tuluy nyarita deui. Kahartoski leres pisan dati abdi ge sadar ayeuna mah. Eta amanah teh kalintang saena. Mugi we aki sing percanten abdi mah moal bahal kana amanat aki sareng awanat pabidaya teh. Abdi bade ngajalankeun kewajiban abdi sakumaha mistina. Abdi moal gaduh niat kasebut goreng, malah abdi ge geus giling pikir kebantu kana tugas pabidaya. Pikir ngajaga katentreman di dieu, tah kitu teh kada abdi teh aki. Mugi-mugi we katampi ku aki sareng deui mugi-mugi sing laksana. Cek langgana dari apisan. Aki Jamil kacida bengahinan. Dulu bagja teman ujang, syukur hari kitu mah. Aki je kacida buana, sabab kitu pisan harupan aki ge. Mu mimiti isukan mah, urang diajar pangawaruh jeung aki. Urang sagala jalankeun ku urang. Mang aki abdi mah tos siap kanggo nampi pangajaran atanapi wejangan ti aki. Abdi bade diajar kalayan suhu, mala labora kana diajar. Sabab ieu teh hiji kasempetan hade kanggo abdi maki. Oh, bener alus, alus. Udah ngamimitian isukannya. Ayeuna urang cicing we heula itung-itung ngareureuhkeun kacape. Yang dibisi hayang inuma, tuh tinggal nyokot kana lumari leutik tuh. Dan erak, da aki mah. Segala aya moal kakurangan da hareum mah. Atuh nuhun laleres anaang abdi teh. Saterusna para mitra Aki Jamil jeung Manggana ngarobrol. Bari diselang ku barang dahar, Manggana ngarasa betah. Cicing jeung Aki Jamil asa patepung jeung kolotna nu geus eueuh. Asa langit tu turus anu kuat pikeun muntang deui sarta cengkat deui ulah aya bae nu jurang. Belah ayah bayi dina jorang katungaraan nepi kaburit dua nana teu aya nu liar deui siga nu betah pican cicing gini. Para mitra sisi basisir laut kidul kalian mata kolas komo lamun kaparengan parungan poe nu kalpara bigil. Cahaya berbeda kia pria angin berbahimi air lambat. Mataku pas lamun pabuburan. Langin tanah nebak terungkal kalapu. Daun ting berupa ayam di laut. Angin ting kerep. Tekna sorong.